Naon anu lungsur nembe putusan anu diutuskeun anak ku Gusti Allah tentang ibadah urang. Memang sabenerna kudu kitu ibadah urang, kula saukur cangkang ukur tapi eusina ge kudu. Jeroan anak urang ge kudu dipake, kudu dihadirkeun urang teh simbuka rasa kasieun yen urang teh diawasi bae ku Gusti Allah, ditinggal bae ku Gusti Allah. Lain jauh deukeut Allah jeung urang. Kamaripatan anu sebenarnya lain hasil karena ibadah urang. Tapi kamaripatan datangna ku boga rasa kasieun, urang kasieunna ku Gusti Allah tina kahirupan, tina ibadah. Loba manusia ibadah nasaukur cangkang. Sabab teh dibarengan kana kamaripatan. Mantap loba jalanna dina ibadah. Sakur aya dina jasa dongkol tapi hatena unggul. Cangkang piartieunana lamun dihadirkeun kana hatena kamaripatan dina Allah teh aya sieun ku Gusti Allah. Ada ibadah urang kudu dibarengan. Naon tadi utusan anu turunkeun ku Gusti Allah, lamun urang ucap la ilaha illallah barengan ku hate. Hadirkeun hate. Ulah saukur pikiran, ulah saukur lisan anu nyebutkeun kamaripatan di dalam kana hate. Hadirkeun di Gusti Allah teh aja diartina urang moga kasieun ku Gusti Allah, asa diawasi ku Gusti Allah. Urang teh geus tepitan anu sabenerna beja utusan ka urang kana naon hasilna makrifat. Bi artina urang geus tepi ka makrifatan ka Gusti Allah. Sabab urang geus dibejaan ka Gusti Allah, kumaha ngajarankeun kahirupan, kumaha ngajarankeun ibadah ka Gusti Allah. Loba manusia ngajarankeun tina kahirupanana. Tina masalah usaha jabatan. Tidak segala rupana tidak masalah kehidupan. Sebab itu marifat ka Gusti Allah. Biar tidak lagi boga kasihan. Dagangna curang, jabatanana hayu. Dipakai anu teu paruhu. Sebab naon teu boga kasihan ku Gusti Allah. Teu boga asa diri. Awasi ku Gusti Allah. Pikiranana Gusti Allah teh eueuh. Saha nu ngeueuh karana Gusti Allah? Hate manusia. Halal cek manehna sagala cara. Komo dina ibadah sholat anu lima waktu. Saukur bisa ngajalankan kosong. Ibadah na tenepi ka Gusti Allah. Mantah ke urang tenyaho te apa kana sah jeung rukunna sholat. Hadirkan kamaripatan ka Gusti Allah. Ia kesian dikatan Tuhan Gusti Allah. Geus nepi ka Gusti Allah. Lamun urang geus boga kamaripatan ibadah sholat urang,
muat ayah rasa marahu. Pasti datang kau suat ingat ke Gusti Allah naon anu dibaca kurang ingat. Dina sujudna, dina rukuna, dina ngadegna. Ulah boga pikiran maripat. Kumaha Allah. Pasrah biartianana. Arika pasrah urang teh nekankeun teu ingat ka Gusti Allah lain maripat. Disalahgunakeun ka maripatan ku manusia ayeuna mah. Hirup kumaha Allah, ibadah teu, usaha teu. Nah, rek rindu Gusti Allah ku jalanna kitu. Pasti nage, ku hasilna urang, ku gawe urang. Urang mahirup di alam rame, lain kos para wali di gua tapakurna, di leuweung tapakurna. Urang mah di tempat rame, tekankeun hadirkeun Gusti Allah. Yang urang teh sieun ku Gusti Allah, ayat Gusti Allah teh diharepkeun urang. Ibadah teh si musuh, ingat kana bacaan, ingat kana ngadeg, ingat kana ruku, ingat kana sujud. Tadi geus kasup maripat anu sabenerna teh. Komo deui urang ibadahna dina jeroan ieu bulan bari cincang kalaksanakeun rasa jeung lapar jeung haus. Aya perubahan di diri urang anu tadina urang seubeuh bae datang bulan Ramadan ngarasakeun lapar jeung haus anu tadina kaubaran rasa lapar jeung haus sarua di Ramadan. Ulah saukur nahora keur ngabersihan roh, roh anu mana manusia. Da jugrugna manusia ngalaksanakeun ibadah dina bulan Ramadan, saukur menang lapar jeung haus moal bersih rohna. Anu bersih kumaha rohna manusia, jalankeun ibadah urang kurasa ikhlas. Hadirkan Gusti Allah teh hareupeun urang ngarasa ngeunteun ibadah dina jeroan ieu pun urang teh teu jauh ti Gusti Allah. Dina caritaan, dina kalakuan. Namun bener urang ngarasakeun maripat urang aya dina hate urang, tangtu nya moal ieu kasalahan. Mudah-mudahan ya kan, anjeun jeung santri anjeun si ikhlas ngalaksanakeun ibadah dina jeroan ieu bulan supaya bersih, supaya katarima ibadah urang ku Gusti Allah. Amin. Hadirkeun Gusti Allah ieu geus jadi jalanna maripat ka urang. Si loba ingat urang teh keur ngalaksanakeun ibadah ingat ka Gusti Allah, sieun ku Gusti Allah. Allah teh teu di urang deukeut jeung urang manusia. Ulah boga pikiran manusia teu apal kana hasil ibadah urang, tapi Gusti Allah. Tapi sabalikna, teu hayang katinggal ku manusia ibadah, anu penting Allah. Ibadahna hadirkeun dina hate jeung pikiran geus kaasup mari. Thank you.
Mantap ieu ge Gusti Allah nya amentar. Oh, nya roja urang geus ngabersihan jasa urang ku jalana ibadah urang. Ngalaksanakeun ibadah salat dibarengan ku amalan tasbih nyucikeun kana jasadna. Kitu deui sabar geus ngabersihan hate ku jalana shalawat. Ayeuna roh urang pantas utusan nembe. Lain saukul bulan Rajab datang nebul rahmat Gusti Allah, panto rahmat Gusti Allah muka negede sabenerna antara Rajab Saban jeung Ramadan eta ge rahmat Gusti Allah ene. Nyambung kana Lailatul Qadar sambun Al-Qadhi Al-Madil. Alhamdulillah keur urang mah di bere nyaoe tadinya. Can tanda uluh riungan batur tapi riungan urang mah alhamdulillah. Can urang ngalaksanakeun ibadah. Saukur asup pungkul kana bulana can ngalaksanakeun ku jalana lapar jeung haus anu katarimana ku jasad urang. Sampun Al-Qadhi teh sumangga mayunan anjeun teh sumangga jalan ngan jalanna beda ayeuna mah. Ayeuna teh lah mesti beja anjeun sampun Al-Qadhi Lailatul Qadar bijina tanggal anu peutingan eta ari ayeuna mah wayahna jalan genaur ka hayang sampun Al-Qadhi. Arek nyaman kausuhan santri na ustad anu dibimbing na ku kami na nurut kana parintahna sampun Al-Qadhi syariatna hakikatna angker Gusti Allah anu nangtukeun manusia lain sampun kade sampun saukur jalar parintahna di Gusti Allah biar dirana urang menangkanya akeneh wae di Gusti Allah supaya naon urang budak tengah penting ngajalankeun dahaji ngajalankeun amalan anu sapuluhna naon anu ditepikeun ku sampun Al-Qadhi laksanakeun tolobah mah 11 kali mudah-mudahan anjeun nu aya di dieu sanaya takdir ti Gusti Allah narima naon anu bakal datang beja di sampun Al-Qadhi amin tanggal karuanna Lailatul Qadar amin. Arek di bejaan santri anjeun sanes nya. Ajeun kene kan. Sae, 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 sae. Eta anu lamun sae wartosan bae. Andra salawatnya. Salawatna. Salawat mah bara bae tadi bagas. Nyampe eta sama perlindungan.